Ieu pepelakan urang nyari kumaha ieu? Cing, urang boga ide. Anjing, ide naon kumaha tah? Tuang ngadatangkeun avatar di negeri dongeng rek. Emang aya gitu? Aya pengendali air. Bisa meureun moyor ieu pepelakan urang? Bisa. Oh, jik teang lah. Aing hayang apanya? Idenya. Oh, siap, siap. Ya? Kenalan. Kenalan. Avatar sanes. Saya? Ya. Saya apa kabar? Oh, apa kabar? Saya mau minta tolong. Tolong apa anak muda? Oh. Oke, siap. Siap, gas. Ayo. Cobalah tunjukkan. Tunjukkan kekuatan avatar. Saya akan tunjukkan ya Oh, semua sok, kemampuan saya. Aing percayalah anjing. Sok. Siap? Siap, sok Siap. lah. Awas nih. Nih. Nyawas bising kakere nanti sama saya kakere kamu. Yuk. Urang mah ningalikeun wae kieu tah. Heeh, sok kumaha yeuh? Anjir. Anjing. Sajurus sailmu kemampuan. Anjing. Oh nya euy. Ningali dan avatar. Wah. Anjing, heueuh deui ngalor. Kawadan. Ah, itu dulu. Anjing. Oh, bener euy, tingali euy. Tingali nya. Nggak berhasil, tinggal bener tuh. Anjir. Terima kasih Avatar. Sama. Tapi bisa tuh ya sing bacain namanya bisa moyor ya. Butuh proses, Mang eh. Neng bener sih Neng teh cinta ka Ipuy. Leres, abi teh cinta pisan ka Aa. Aduh, menusuk ini mah hati yang paling dalam. Ya capek teh ya kuring tas ti leuweung tas napian. Bapak nangan cicing wae atuh. Ini ampun deh kah. Karek balik nyai. Nuhun, ieu budak geus bere dahar acan geus nyangu acan. Aya ngajo ngajo mah geus barudak mah acan cenah mana-mana. Ampun aya boga budak. Sakitu ayeuna tuh dulu. Ya aing. Dulu itu. Coba geus bungkiang. Mana tuh ada Oh, bere budak kami kami marek ieu rek Oh, meh, emeh, aduh, emeh. Ah, ampun deh kah. Emeh. Agus. Ijah, Ijah, hadiah Ijah. Ege. Ocin, Ocin, hadiah. Di nih, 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 aduh, poho deui bakat ting loba aing. Odang, Odang. Ece, Ece. Udin, Udin. Udin. Udang, Udang. Rek aya budak sagieu ayeuna jaga keur gede beuteung bapana sok ngeunahna wae. Oh, tuh dah cek aing oge di KB, di KB embung we. Pan teu di KB Tah deuleu tah budak reuah jabe teh dirijelkeun ieu. Aing di KB mah teu Usaha hantu aing. Oh, geus maradang, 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 aing aduh. Ampun. Urang tuh mana tinggal bae jelema aing nanya. Heeh. Ah. Ah. Punten pami jalan ka lembur paling mana nya? Ya nah tuh itu bisa ngomong. Pami ka lembur ke paling mana ya? Ininya. Oh, dulu itu. Anjing, iya, panahan. Aduh, enak ngopi nih. Tep, tolong dong Om, beliin kopi. Oke, siap Om. Nih uangnya. Tuh, lama banget ya. Enak ya kopi ya. Ya Om, kopinya. Aduh, kamu ini pakai gelas. Oh, siap Om. Aduh, ampun. Nyaan lieur budak aduh. Nyaan. Ya, Om. Astagfirullahaladzim, ya budak. Kumaha nginumnya ya Om, gak pakai air, pakai air dulu. Oh. Ya. Kamu ini. Nyaan ini waduh. Lieur budak teh cita huli teh. Tuh. Ya Om, kopinya udah dipakai air. Aduh, anjing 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 aing. Ya kumaha nginumna ya. Jadi sah ku aing we ah. Ah, budak teh. Si Om bener aya lieuran. Dulu ya. Nitip gitar ya. Ya Om. Kalau hujan nanti masukin ya. Ya siap Om. Mau ke warung dulu ya. Ya. Anjir, aya gitar euy. Om, itu gitar mau dibawa kemana ya? Mau diambil maling ya? Ya, mau maling. Oh iya ya. Nggak, mana gitar Om? Kan ada yang ngambil. Kenapa nggak dilarang? Kan kata Om kalau hujan dimasukin. dimatiin. Aduh, lapor ya mah ya gitar aing. Ayo we di itu mah nggak dijual henteu. Oh iya tada terus garisikan juga tuh iyalah 10.000 nya. Langsungan lah. Mau lumayan ya bocahnya. Cang ayam Mang Cipuy, cang kecil nih, Pak. Yuk, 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 yuk.